Ra'aitu rajulan min ummati, kaula ningali deui hiji jalma umat kaula di alam mahsyar, baina yadaihi zulmatun, di hareup poek, wa min tahti zulmatun, di handap poek, wa an simali zulmatun, sakulilingna ge poek eta mah jelema. Wa bainama huwa mutahayyirun biha, eta jelema hiji waktu teh keur bingung biha aya dina kapoekan ieu poek, kumaha boro-boro bisa leumpang nya di masa idahu hijjatu wa umrah, torojol we ganjaran bunga haji jeung umroh neangkeun. Serius ya, pastahrajahu minaz tuluy eta ganjaran haji jeung umroh ngaluarkeun eta jelema tina alam kegelapan. Wa adkhalahu fi nur, diasupkeun kana alam cahaya. Geunah konten can.